Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Al mukarramun, para alim ulama, para ajengan, wabil khusus sesepuh ya kadeka iman hormatan pribados, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Aparatur pemerintahan ti atasan dugi ka bawahan anu rawuh hadir, wabil khusus kersana Bapak Kepala Desa hormatan pribados, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Para pemuda, para pemuda nu karasep, para pamudi pamudi nu garelis, ibu-ibu mejerna, mudah-mudahan sadayana ku Allah dimuliakeun. Dina hadis riwayat Imam Bukhari diuningakeun hiji wengi sahabat Mu'ad bin Jabal netepan Isya nyalira, beres takbiratul ihram sumping makmum di pangker. Mu'ad bin Jabal terang Pak aya makmum di pangker, tapi saking semangatna anjeunna netepan di rakaat pertama saatos maos Al-Fatihah, Mu'ad bin Jabal maos surat Al-Baqarah. Di rakaat kedua setelah Al-Fatihah, Mu'ad bin Jabal membaca surat An-Nisa. Stres makmum napa, akhirna makmumna kabur, teu beres berjamaah sareng Mu'ad bin Jabal. Beres netepan Mu'ad bin Jabal terang aya makmumna nu kabur, amak bu terbalik mahnya berjamaah kabur. Jika orang Cilumbu wae pengajian minggat sanes Cilumbu, iya mah Cilumbu anu di Amerika. Keesokan harinya sampai kabar pada telinga si makmum tadi bahwa Mu'ad bin Jabal memarahi dia. Ngaraos isin disusulan ku salah sawios sahabat cerdas baginda Nabi. Akhirnya si makmum ieu curhat laporan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasul, abdi teh sanes alim berjamaah sareng Mu'ad bin Jabal teh. Terus kunaon atuh minggat? Atuh daya Rasul bayangkeun rakaat pertama maca Al-Baqarah, rakaat kedua maca An-Nisa. Abdi teh da seueur kaperyogian. Ku Rasulullah dipanggil Mu'ad bin Jabal napa? Klarifikasi. Kan dia Mu'ad japri ku Rasulullah teh. Benar apa yang disampaikan orang ini, bahwa tadi malam kau mengimami sholat membaca Al-Baqarah dan An-Nisa? Laras ya Rasul. Giliran Rasulullah Pak nu amek. Saur Rasulullah, anta munafir ya Mu'ad, kau itu penyebab orang lari dari agama Allah. Orang ini tidak mau berjamaah karena kau terlalu lama membaca surat di dalam sholat. Kenapa kau tidak baca surat Al-Lail, Ad-Duha, Asy-Syamsi, atau jika orang NU Kulhu? Ya makalah maca Al-Baqarah. Dari hadis ini ibu bapak, para pemuda, para pemudi, urang tiasanya nak pelajaran netepan berjamaah wae teu kenging lami komo ceramah tak itu eta teh eusina mah Pak. Ayeuna tos 9:30 kinten-kinten dugi kita busa baraha jam 12 dugi ke jam 12 mah sanes pangawasan Kang, penganiayaan. Saya mau tanya sama ibu-ibu lah, ada ibu-ibu masuk jujur. Bu aya ibu-ibu teh hayang nu panok hayang nu panjang. Subhanallah, di mana-mana si ibu mah nu panjang. Mun waktos ngaosna maksud teh ari bapak-bapak malah jang terpenting panjang ponok, nu penting mah jero materina pamana wae. Hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan kempelan urang sadaya sing kalebet kana naon anu diuningakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saur Rasulullah Pak Bu,
inna lillahi heula wa inna ilaihi raji'un deui. Atuh da biasana cenah tas inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eta mah sapertos dirorompok aya nu ngantunkeun. DKM nu biasa ngumumkeun teh aya wagelan. Akhirna ayalah masyarakat anu inisiatif ngumumkeun dina speaker teh. Maklum teu biasa pangintenan Bu grogi pas ngumumkeun teh kieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Parantos mulih ka rahmatullahi wabarakatuh. Dan biasana tas warahmatullahi teh wabarakatuh. Sarua we juga urang dieu tas innalillahi teh wa inna ilaihi raji'un. Sawa Rasulullah innalillahi tabaraka wa ta'ala malaikatan sayyarah. Sesungguhnya Allah itu mempunyai MUI, malaikat tukang ungkag ingkig, MUI, yang kerjanya mencari majlis zikir, mencari majlis ilmu. Di mana ada majlis zikir, ada majlis ilmu, aya pengawasan, malaikat sayyaro ini hinggap di tengah-tengah mereka, kata Nabi, sambil memohon kepada Allah agar dosa orang yang berada di tempat itu Allah ampuni sebelum bubar. Janten wengi ayeuna malaikat nuju ngaduakeun urang sadayana, mudah-mudahan dosa-dosa urang sadaya dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Aya para sahabat nu naros, ya Rasul punten ieu mah aya kasus naon jang? Aya jalmi hadir di pangaosan tapi lain ngaos. Naon atuh eta ngadon kulem. Ari nu kitu didoakeun ku malaikat. Saur Rasulullah yang tidur di pengajian pun tetap didoakan oleh malaikat. Disakompet daunkeun. Ini kabar gembira sebenarnya bagi Anda yang suka tidur ketika pengajian. Ternyata masih tetap didoakan oleh malaikat. Yang kedua kata Nabi, ini wabil khusus bagi sahabat-sahabat para pemuda, pemudi, sepuh ge sami. Saur Nabi, ibu, bapak, tidaklah salah seorang di antara kalian melangkahkan kakinya ke majlis ilmu, ke tempat belajar, ke tempat ngaos, kecuali Allah akan catat setiap langkah kanannya menghapus dosa, langkah kirinya meningkatkan derajat. Ibu, bapak, sahabat-sahabat sekalian, angkat kapangaosan sing yakin setiap lengkah katuhu urang saur Rasul dicatat ngahapus dosa, lengkah kenca urang dicatat ningkatkeun darajat. Langkung seueur mapahna, langkung seueur dosa nu dihapunten ku Allah, langkung seueur darajat nu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Suruh para pemuda teh, kumaha Kang da abdi malamun pangaosan teh tara mapah? Naon atuh sok naik motor. Tamu naik motor mah ban hareup ngahapus dosa, ban tukang ningkatkeun darajat. Da kudu rasional aya. Hadirin rahimakumullah, simkuring bingah pisan sahabat-sahabat pemuda pemudi memprakarsai acara silaturahim nu dijudulan halal bihalal. Nah, halal bihalal teh Pak bahasa Arab tapi khas Indonesia. Moal aya dina kamus bahasa Arab istilah halal bihalal. Nu mawi rame kamari mah naon halal bihalal eueuh ti dituna. Ieu halal bihalal asarna teh eueuh ti dituna, ku simkuring dijawab lain eueuh ti dituna sia can ka ditu. Da ayeuna mah sagala teh eueuh ti dituna Pak. Nanti kita bahas. Halal bihalal itu sejarahnya begini Pak. Tahun 1848, baru 3 tahun Indonesia merdeka, kancah politik nasional masih gunjlang-genjlong, teu acan stabil. Setiap tokoh politik dengan ego masing-masing menjatuhkan lawan politiknya. Kalau istilah sekarang itu hate speech, ujaran kebencian, caci maki, hoax, berita bohong. Cek urang Tasik mah hoak. Ibu terang hoak.
kan orang tadi cara ku kolot teh ujang ulah hohoak tak berita bohong ya teh. Hal ini membuat Presiden Soekarno miris Pak. Akhirnya beliau silaturahmi menemui Kiai karismatik Rois Am, pimpinan tertinggi Nahdlatul Ulama pada saat itu, namanya Kiai Haji Abdul Wahab Hasbullah. Saur Pak Soekarno teh Kiai ku Kiai Gika Uninga bahwa tokoh-tokoh nasional ayeuna teh keur panas, silih salahkeun, silih tuduh, silih jatuhkan. Kalau hal ini dibiarkan, kapan kita duduk bersama untuk membicarakan strategi mengejar ketertinggalan bangsa kita dari bangsa yang lain? Lamun hayo tokoh-tokoh silih salahkeun, lamun terus wae silih gorengkeun, rek iraha urang diuk ngariung membicarakan konsep memajukan bangsa. Saur Bah Wahab, alah santai Pak Presiden. Santai kumaha ari akang berenangnya. Ini kan bulan Ramadan nih. Terus sebentar lagi Idul Fitri. Lalu nanti pas Idul Fitri Anda undang semua tokoh bangsa ini, undang datang silaturahmi di istana subuhan kupat maknya sapi sameja teu silih tanya. Saur Presiden Soekarno, lah atuh silaturahmi mah biasa. Cari tema yang cukup fenomenal biar jos. Kata Bah Wahab, saling jatuhkan, saling benci, saling membuka aib itu diharamkan oleh agama. Karena hal itu diharamkan, kita harus minta dihalalkan. Karena kata Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, "Mangkanat indahu madlamatun li akhihi falyatahallalhu minha." Siapapun di antara kalian yang pernah berbuat zalim, yang pernah berbuat salah kepada sesamanya, falyatahallalhu minha, hendaklah minta dihalalkan, hendaklah minta dimaafkan. Jadi ayah minta dihalalkan teh Pak. Makanya kata Kiai Wahab, kita mencari penghalalan dengan cara yang dihalalkan oleh agama, yaitu silaturahmi. Lamun cek bahasa Arab nama tolabu halalin bitorikin halalin, mencari penghalalan dengan jalan yang halal pula. Ngan upami dijantenkeun tema panjang teuing, tolabu halalin bitoriki halalin, disingkat jadi halal bihalal. Numawi kamari ayat digentos senalain halal bihalal, istihlal istirdo, silih halalkeun silih ridokeun teu payu Pak. Leres teu? Halal bihalal deui we nu terkenal teh. Tah halal bihalal teh sejarahna teh kitu. Dimulai pada Idul Fitri tahun 1848. Maksudna tema istilah halal bihalal ari silaturahmi mah satu acan tahun 48 ge biasa masyarakat urang teh Pak mung namina silaturahmi judulna teh. Baru pada tahun 48 dinamakan halal bihalal. Istana Merdeka yang mencontohkan, lalu ke bawahnya pun ikut-ikutan, bahwa upami sumping sasih Syawal silaturahmi silih memaafkan teh judulna halal bihalal. Itu yang pertama. Yang kedua, saya tidak akan panjang lebar lah menyampaikan materi. Saya hanya ingin menyampaikan satu hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibu hapunten sanes ogoan ku bahasa Indonesia teh. Ari bahasa Sunda mah seueur undak usukna. Laras teh. Sok bahasa Sunda mah kange urang sareng kange batur benten laras teh Pak. Kaleresan di dieu aya sepuh, aya kersana bah apud bilih lepat kaciri tuh bisa bahasa Sunda nanti kan bahasa Sunda mah jang urang sareng kange batur benten urang nedak batur tuang, urang wangsul batur mul, urang rorompok batur bum benten, urang nedak batur abdi nedak pakuwu tuang hayam nyatu ulah salah
Kamana paku nuju nyatu. Salah eta. Hus, hayang teh ngadon tuang di dieu. Laras lepat, Pak. Mata ari bahasa Indonesia makan rata sami. Saya makan, paku makan, kucing makan. Jadi pakai bahasa Indonesia saja ya. Kata Nabi dalam hadis riwayat Imam At-Tirmidzi, beliau suatu hari bertanya pada sahabatnya, wahai sahabatku, man a'jabal khalqi imanan, siapa makhluk Allah yang imannya paling menakjubkan? Saha makhluk Allah anu imana pang alusna? Cik wargi-wargi urang Cilumbu upami ku Rasulullah ditaros kitu, wargi-wargi urang Cilumbu saha makhluk Allah anu imana pang alusna? Ibu-ibu bade ngawalar kumaha? Lain seuri jawab. Pamuda pami ku Rasulullah ditaros kitu, para pamuda nu karasep tawareh saha makhluk Allah anu imana pang alusna? Cik kinten-kinten pamuda bade ngawalar kumaha? So aya anu seuri jawabanna teh, aya anu jawabanna teh paling tawakal, wallahu a'lam bissawab. Eta mah jawaban pang alusna. Tapi aya deui nu leuwih parah, lain ngajawab kalah ngaharewos ka gigireunana. Antep tong dijawab. Dang kege kumanehanana di bejaan. Saur para sahabat, wahai Rasul, menurut hemat kami makhluk Allah yang imannya paling menakjubkan adalah malaikat. Karena semenjak diciptakan sampai detik ini, ketaatannya kepada Allah belum terkotori oleh dosa sekecil apapun itu. Malaikat itu ibadahnya tidak pernah terkotori. Teu acan aya laporan ya Rasul, kapolsek ngagerebeg malaikat di imahrana. Teu aya. Jadi malaikat itu diciptakan sampai detik ini teu pernah dosa. Kalau ada makhluk Allah yang imannya paling menakjubkan, ya malaikat ya Rasul. Saur Rasulullah, kalau malaikat jadi makhluk Allah paling menakjubkan imannya, teu aneh. Da malaikat mah teu dipasihan nafsu. Laras teh Pak. Malaikat itu diciptakan dengan satu dorongan, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat itu diciptakan oleh Allah untuk taat, tidak diberi nafsu untuk maksiat. Jadi upami malaikat jadi makhluk Allah paling menakjubkan imanna teu aneh. Da malaikat mah teu boga kahayang Pak. Sok bantuan BLT teresepeun malaikat mah. Laras teh Pak Kuwu, kantos Pak Kuwu di demo ku malaikat karena teu kabagian BLT. Moal ari manusia mah teu kabagian BLT teh. Ngadumel, was-was. Tapi kan Pak Kuwu abdi mah bingah ningali di medsos. Widi ngadeg bunya. Hawatos nu dipengker celegeug. Abdi mah sok sanaos ngadeg sareng calik teu pati beda sih sebenarnya. Karena kirang jangkungnya kan. Tapi biasana saur sepuh nu parnek mah sok pinter Bu. Margi antara otak jeung bujurna deukeut. Abdi mah Paku bingah ningali berita, ningali informasi seueur masyarakat anu komplain bahkan nyarekan RT RW TPK kuwuna karena teu kabagian bantuan SIM kuring mah bingah. Kunaon bingahna? Eta teh ciri kiamat lila keneh. Da saur Rasulullah, lamun kiamat geus deukeut rek sodakoh wae moal aya nu naramnya, moal aya nu nampi Pak. Nyanak beas satoronton, ieu saha nu hoyong beas, moal aya nu nampa. Mawa duit sababaraha gepok, ieu saha nu hoyong bantuan, moal aya nu nampa. Ciri kiamat tos caket bade sodakoh moal aya nu narima. Ayeuna mah teu kabagian sodakoh teh ku kulutuk. Berarti kiamatna lila keneh. Santai we nya. Jadi sok lajengkeun ku kulutuk ngarah lila kiamat teh. Saur Rasul,
kalau malaikat jadi makhluk Allah paling menakjubkan imannya teu aneh, dan malaikat teh diberi nafsu. Kalau bukan malaikat ya Rasul, kata para sahabat, makhluk Allah paling menakjubkan imannya adalah para nabi dan para rasul. Rasulullah, lamun para nabi para rasul dijantankan ku Allah makhluk Allah paling sae imanna teu aneh. Da para nabi para malaikat mah dibimbing ku malaikat, dibimbing ku wahyu, pantes teu salah ge. Kenapa? Dibimbing ku malaikat Jibril. Tos 2 kali walaran sahabat lepat, para sahabat teu menyerah. Para sahabat ngawalar deui jawaban katilu. Tapi walaran katilu para sahabat rada GR. Upami sanes malaikat sanes para nabi ya Rasul, panginten makhluk Allah pangsayana teh abdi sadaya bari kekelemesan. Abdi sadaya panginten sahabatmu karena kami mengimanimu di saat orang lain mengingkarimu, kami membelamu di saat orang lain menyiksa dan mengusirmu. Kami korbankan keringat, air mata, darah dan nyawa untuk membela agama yang Anda bawa. Kalau ada makhluk Allah yang imannya paling menakjubkan, panginten urang sadaya meureunnya bari silisigan bah. Saur Rasulullah, kalau kalian sahabatku jadi makhluk Allah paling menakjubkan imannya, maaf teu aneh. Karena kalian langsung melihatku, kalian langsung aku ajari, kalian melihat bagaimana Allah menurunkan mukjizat sebagai pembenaran terhadap agama yang aku bawa. Jadi upami para sahabat jadi makhluk Allah paling menakjubkan imannya teu aneh, da guru nana ge Rasulullah. Atos 3 kali para sahabat ngawalar, nembe para sahabat menyerah. Allahu wa rasuluhu a'lam. Hanya Allah dan Rasulnya yang tahu jawaban sebenarnya. Saur Rasulullah ini mohon dicatat. Kata Nabi, ketahuilah wahai sahabatku, makhluk Allah paling menakjubkan imannya bukan malaikat, bukan para nabi, dan bukan kalian sahabat-sahabat terbaikku. Tapi makhluk Allah paling menakjubkan imannya adalah orang-orang setelah kalian. Mereka belum pernah bertemu denganku, mereka belum pernah menatap wajahku, mereka belum pernah mendengar suaraku. Mereka mengenal Islam hanya melalui lembaran mushaf dan lisan para ulama sebagai warasatul anbiya. Meskipun berpegang teguh pada agama saat itu, kata Nabi, kaqabdi alal jarom, sapertos nyepeng ruhak. Jadi saha makhluk Allah paling sae imanna saur Rasulullah teh Pak? Mudah-mudahan urang sadayana. Kenapa? Kita belum pernah berjumpa dengan Nabi. Jangankan di dunia nyata, dalam mimpi pun rasanya belum. Ibu-ibu kantos ngimpen pepenak sareng Rasulullah, teu acan ari ngimpen pepenak sareng jurig. Oh sering. Kita belum pernah bertemu dengan Nabi. Tapi kenapa? Nabi meramalkan kita akan menjadi makhluk Allah paling menakjubkan, paling sae imanna. Pamisaur pamuda teh mah Pak, karena challenge, karena tantangan. Tantangan yang kita hadapi hari ini dalam berpegang teguh terhadap ajaran agama jauh lebih berat daripada tantangan yang dihadapi oleh para sahabat dulu Pak. Bahkan kata Nabi, berpegang teguh pada agama pada saat itu sapertosnya pengruhak Pak, dicepeng panas, dilepaskan pareum Pak. Tah nyepeng agama teh ayeuna teh sapertos kitu. Kieu perbandingan anak Bu. Abdi gaduh pun aki. Pun aki teh gaduh istri pun nini. Nya heueuh atuh. Kayak geula. Eta pun aki sareng pun nini rumah tanggina teh dugi ka pupus. Hanya kematian yang bisa memisahkan mereka berdua. Saya tuh Pak, saya. Lajeng pun aki gaduh incu abdi. Abdi ge rumah tanggi sareng pun bojo teh dugi ka maot. Mudah-mudahan pun bojo ti payun. Kalau pasang. Pak, live-nya. Aduh, kalau diedit ya teh bisa kabaca ku panajikan. Pun aki satia kapunini dugi ka maut.
abdi satia kapun bojo dugi kamawat cik kinten-kinten saya mana kesetiaan incuna atanapi akina. Oh, alus mana? Alus akina, alus incuna. Sami, ya muncan paha. Lamun pun aki satia kapun nini wajar bu dan naon godaanana. Handphone tebogaun, WA teu wawuheun, Facebook komo, Instagram apalagi. Jaba pun aki mah tara ka mana-mana. Jantan lamun satia teh atuh wajar dan naon godaan. Hari incuna makan bisa update status tiap poe ya. Kadang ketika saya pulang ke rumah jam 1 jam 2 malam sedang santai saya di depan rumah itu kirining handphone teh disada sahaja narina WA pas ditingali foto profilna alah jiga aura kasih gitu kusim kuring dibuka kieu eusina teh yang met bobo ya si kinten-kinten abdi tiasa ngaladenan istri etang teu bu tiasa teu bu bisa abdi gen ngan langkah pertama toong heula ka kamar geus sare pamajikan lagi kusim kuring dibalas met bobo juga langsung mengerti pak kebaca Pak Ustad mau gak jadi imam saya dunia akhirat wah ngajak kawin deh kusim kuring dibalas mohon maaf saya sudah punya makmum titik sugan mah arek geungeus dakal ngajawab deui makmum kan makin banyak makin bagus Pak Ustaz. Kadang ketika saya ngajar mahasiswi saya itu lebih cantik lebih muda daripada istri saya tapi saya tetap setia pada istri saya dengan godaan seperti itu cik alus mana alus akina alus incuna. Nah jawaban teh kudu cerdas halus incu nah itu kenapa tantangannya lebih berat tantangan kita hari ini jauh lebih berat daripada tantangan yang dihadapi oleh orang tua kita dan tantangan yang akan dihadapi oleh anak cucu kita 20, 30, 50 tahun yang akan datang akan jauh lebih berat daripada tantangan yang kita hadapi hari ini Pak dalam berbagai hal. Contoh kecil tahun 88 abdi keluar SD Pak emut kene di acara perpisahan almarhumah ibu kepala sekolah wasiatna kieu ujang neng ibu titip hidup keluar ti sekolah ulah deket-deket jeung nu ngaranna narkotik baheula mah ngaranna teh da masih saeutik ayeuna mah kulataran geus loba ngaranna jadi bedanya baheula mah narkotik da masih saeutik ayeuna mah geus loba jadi narkoba. Apalagi hari ini ibu kata orang sekarang itu abad entertain abad orang pandai bikin bungkusan dan masyarakat kita hari ini kalau dalam sosiologi perkembangan itu masyarakat epileps masyarakat yang mudah takjub gampang kagum gampang percaya kaajengan urang di lembur anu akhlakna katingali sadidinten jasana tos karaos ilmuna jelas di mana masantrena dawani disalahkeun pedah papanggih di kota jeung ustad anu kakarek jol tapi penampilanana wah terusum Pak beberapa daerah itu ya di dia kan seueur nu ngarantonya sumping ka lembur teh Pak nyalah-nyalahkeun praktek keberagamaan ibadah di lembur Pak bid'ah tuh ti dituna kenapa karena melihat tampilan si ustad itu numawi hati-hati kasadayana tuturkeun guru urang di lembur nu akhlakna katingali ku urang sadidinten jasana tos karaos tepi ka urang apal rarakatan salat apal halal haram ngalangkungan lisan anjeunana karena penampilanana sederhana keun we penampilan mah ulah gara-gara baju urang ngahormat seseorang karena pakaian yang dia kenakan. Saya itu punya pengalaman Kang saya itu kalau ceramah gak neko-neko lah kieu ya di kemeja kadang pakai koko bawahnya pakai sarung kadang pakai celana ayeuna pakai sarung tapi tetap pakai celana bisi cek ibu-ibu teh oh si ajengan teh kadang pakai sarung kadang pakai celana ayeuna di sarung berarti
abdi teh sanes alim sapertos guru-guru simkuring ngange gamis ngange beno lah ya beginilah sanes alim lain teu boga gitu kan. Saya pernah tahun 2017 diundang pertama kali saya ceramah di Johor Bahru Malaysia. Nah 4 hari saya safari dakwah di Malaysia, pulangnya Mufti Johor Bahru, kalau di kita Mufti itu ketua MUI provinsi negara bagian, ngasih oleh-oleh sama saya gamis khas Malaysia namina gamis Upin dan Ipin kan di Malaysia. Simkuring dongkap ke hotel di Anggo bari ngeunteung Bu, kabayang meureun ku ibu awak pecek rek ieu make jubah ditempokeun kalah jiga sirar aing mah geuleuh. Saya masukkan koper pulang ke tanah air, tak pernah saya pakai. Beberapa bulan kemudian saya diundang lagi untuk safari dakwah di Johor Bahru. Rencana nama bade di Anggo gamis eta teh di ditu bisi pajarkeun nanti pangasih. Eta dikotek tak dina jero lomari teu kapanggih. Kaman gamis. Simkuring nyauran pun bojok. Yang teh. Nah ada abi mah romantis. Saur Rasulullah, suami terbaik adalah suami yang paling baik terhadap istrinya. Rasulullah mah Pak saking saya kanu janten bojo, bujang-bujang ngarahetkeun